Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Wa usini wa iyyakum bittaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa naqulu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, masadid lisani wa qalbi. Allahumma alhimna ilman naqwa bi yawmi raqwana wa iyyaka warzuqna fahma la alamu bi kayfa nunajika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akrimna bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa tahlana abwaab rahmatika wa surah nikmatika ya arhamar rahimin. Wassallallahu. Alhamdulillah, sepuh para kesadayana atas hajat kita Bidayatul Hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa fataha qulubana bi barakati amin. Tsumma bima bada laka min da'watil masyurah. Saatosna kamari nerangkeun doa-doa anu dianjurkeun satos salat. Alhamdulillah atas difotokopi kantun diaoskeun kantun diamalkeun. Tak sadaya diaos terus awios tiap ba'da salat udah dicacana kurang doana dari kadang teu jadi apalkeun ya itu sering diaos mah gitu. Apalna dira insya komo upamina haja-haja dihafal. Tsumanu trasna pek ngadoa hidup bima badalaka kalawan perkara anu tembok ka anjeun mina da'watil masyhurah nyaeta tina pirang-pirang doa anu masyhur. Tah nembe we doa-doa anu paling sering apal urang mah robana atina fi dunya. Bahasa sepuh kapungkur mah doa sapu jagat. Ya da emang didinya mah doa eta mah sagala kacakupnya. Rabbana atina fid dunya hasanah, Gusti aleutin nyuhunkeun kasayan di dunia. Itu oge di akhirat. Wa fil akhirati hasanah. Ditambahan deh waqina adzabannar. Nyuhunkeun diraksa, ditebihkeun tina siksaan neraka. Da kadahnya jalmi kening kasayan dunia, kasihan akhiratna kiraan kata nabi dunia keni kasihan akhirat keni yang nyimpang geula di akhirat teh da aya nu teu acan dibersihan di dunia gitu dibersihan heula nya engke di ditu di neraka aya sapertos kitu eta mah doa teh nya teh wakina azabana yang langsung we langsung simpang gitu eta nu sering diaos ya upami urang maos dina sarana masih bisa doa-doa wahfad ha mimma awradnahu fi kitab dawati ilaihi. Wahfad jeung kedah ngaraksa anjeun ngajaga anjeun hak kana pirang-pirang doa kana pirang-pirang wiridan yang waktos katapi ku urang mimma nyaeta tina perkara awradnahu anu parantos nyupikeun kami karena eta perkara di kitab dawati dina kitab pirang-pirang doa min kitab Ihya Ulumuddin nyaeta dina kitab Ihya Ulumuddin. Da itu ada Imam Nawawi anu Imam Al-Ghazali anu nyusun ieu kitab Bidayatul Hidayah. Ieu kitab teh disusun teh satos rengsehna nyusun kitab Ihya Ulumuddin. Dina kitab Ihya Ulumuddin malah kumplit deui. Langkung kumplit mangrupikeun kitab fenomena bahasa gitu. Jadi dinya aya dina kitab Ihya ngabahas tentang doa-doa
dina jilid ka hiji mah lepat akhir-akhirnya jilid ka hiji tah tos itu ya urang mah teu nyaos tacan naos kitab iya naosna kitab iya ngan biasana mah naos kitab iya mah gitu kanggo jalmi-jalmi anu tos arahir tos laluhu hemut kana kisahna kajengan kokoh itu tepatnya anjeunna mah gaduh hanca rutinan naos kitab iya hiji waktos anjeunna bade angkat ka majelis rutinana ieu mah kisah nyata pas mentas jalan harita ya anjeunna teh asa repet dugikeun ka naon koma nya bahkan ngan anu janten hebatnya mah anjeunna ketika sadar tina koma pas ditaros kumaha naon da abdi mah teu emotna naon emot teh abdi bade mentas ujug-ujug aya kereta anu sangat indah kereta kencana urangnya tah abdi teh ditewak ku pengawal kereta di lebetna aya raja pas gitu teh eta teh komana teh sababaraha gitu tapi nya bagi teh buka kumaha ieu nama ngan dina emutan anjeunna sapertos itu dicanak dina emutan anjeunna teh dina dohirna mah nya di rumah sakit koma tapi anjeunna ngaraosna nya gitu dicanak ku pasukan terus dilaporkeun terus diasongkeun ka seorang raja. Nah, ku raja eta teh diinterogasi. Aya anjeun teh gitu. Naon pagawean ya bahasa urang. Adi cenah ngawurungan kitab Ihya di antawisna. Sok buka kitab Ihya. Bacakeun dibaca terus ditaros keke cenah. Ieu dibacana make kieu kumaha make diropakeun naon dalil. Menurut banyak alfiah dan lain sebagainya menurut dari segi ilmu nahu sarofna ilmu bilagah ditaros sama kumaha diwalan sadaya sore eta raja hari kitu mah ig terus ke ngawas ngawurukan Ihya hari anjeunna kesana aja kobok ari salira teh saha tuan raja nya saha kaula teh anu boga kitab Ihya teh nya Imam Al-Ghazali teh ada kisah-kisah masa pertos kitu teh jiga anu heureuy jiga ieu mah salah kisah wae dibawa ke alam gitu ieu mah kisah asli sanes kisah nu aya nu dipirah eta mah anjeunna dicanak ku ulama walaupun tos ngarangkeun deui Quran ge latah sabana ladina kutilu fisabilillah anwatan tong dikira jalmi anu pupus di jalan Allah amwata karena bal ahya arajeuna mah jarumna gitu jalan itu inda rabbihim yurja'un yurjakun eta dalil Quran tetiasa didebat sanes hadis aya bukan aya sahih aya dhaif aya maulud da ieu mah Quran maka jalmi-jalmi sapertos kitu anu ngantunkeunana dalam keadaan fisabilillah nya latah sabana ladina kutilu fisabilillah anwatan atau dikira tos maratos parupus teh pupus sapertos urang biasa komonya kan dina Quran minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada ta eta teh cacat suhada gitu. Tos latah sabanan ladina kutilu fisabilillah koma anu luhureunana sidikin para wali-wali Allah para anu tadi teh sapertos Imam Ghazali komo ka ditu mah minan nabiyyin para nabi eta mah langkung deui bal ahyana teh eta kadang sapertos kitu ngabimbing teh tos nganturkeun tapi masih kena biasa sapertos tadi teh ngabimbing ilmu
dan kalau kelas-kelas aranjeun masih kelas gitu. Nah, deui eta mah naon namina teh tanazzalur rahmah inda dzikri sholihin, lungsur rahmat ketika urang mengisahkeun jalmi-jalmi anu saleh. Nah, ngisahkeun jalmi-jalmi saleh nu namanya urang tabarukan hadis nu namanya ulah lungsur rahmat ka urang. Nah, deui kana bahasa mun tiasa mah pek buka kitab Ihya Ulumuddin cik non susunan kaula Syekh Imam Ghazali tah didinya seueur doa-doa mun tiasa mah didawangkeun walitakun awqataka ba'da shalah ila tulisan si mauzi'ah. Terakhir deui mana beda Ulumuddin dina sarana mah seueur walitakun jeung kedah kabuktosan anjeun walitakun jeung kedah kabuktosan naon auqatuka pirang-pirang waktu anjeun ba'da sholati dina satos salat subuh ila tulu'i samsi dugikeun ka bijil panompoe eta muwazza'atan dibagi-bagi. Tah saatosna urang beres salat subuh teras wirid-wirid teras doa-doa ta eta teh mun tiasa ulah waka ka mana-mana itu dugikeun ka bijil panompoe. Da dina hadisna ge jalmi anu dzikir di masjid saat ba'da salat subuh dugikeun ka bijil panompoe eta teh ganjaranna teh hajatan umrotan hajatan umroh haji anu sampurna duana tamatan. Nah sapale hadis kantosnya dugikeun di dieu tah mun tiasa mah gitu mun teu aya wagalanna naon nya ari urang aya wagalan masa kantos urang nuju didamel kadang komo didamel teh di luar kota upami urang tos salat subuh teu engal-engal angkat bakal kasiangan tapi kan lebar ieu wiridan eta teh sanesna naonnya upami emang waktosna sapertos kitu di sisi lain wiridan kan lebet kana sunat tapi sanesna ieu kan sanesna nyepelekeun sunat tapi di sisi lain urang kasat sholabul halal eta teh paridotun bada paridotin kapaduan deh ulah dugikeun ka ngudag-ngudag sunat kitu dugikeun ka istilahna melepaskan kaparduan urang milarian kasabis pemitian mah waktosna emang bentrok upami waktosna teu bentrok nya urang garap sadayana ulah dikira urang angkat di damel teh gitu teu aya nilaina naon gitu malah kayak dipayun diterangkeun saya keneh urang kasab tapi dengan niat gitu untuk supaya orang meminta-minta kepada orang lain supaya seorang biasa maparina nafkah ka jami-jami anu wajib nafkah teh saya keneh kasab tinimbang urang ngalaksanakeun ibadah-ibadah sunah nu sanes tapi pami biasa mah nya kasab sasampeur gitu ibadah-ibadah sunah kasab aya hiji kisah pami telepat mah Imam Ibrahim bin Adham ayeuna gaduh murid namina teh Imam Syakik. Imam Syakik teh salah sawias murid anjeunna anu emang biasa kan yang ngaos ongkoh nya anjeunna gaduh usaha ongkoh mun urang mah gaduh perusahaan. Nah biasa terus ngaos biar angkat anjeunna berdagang terus beres dagang ngaos deui terus ada hiji waktos anu biasana tos ngaos angkat dagang ieu mah teu angkat jajal wiridan gitu. Hari kuno jantan guruna Imam Syakik kuno jantan guruna Imam Ibrahim bin Adham ditaros nah anjeun teh kan biasana sok ka pasar dagang geus beres ngaji teh nya cenah mah abdi teh tadi teh abdi teh ka dieu ngalangkung aya manuk anu jang-jangna sabelah luka potong da emang kan manuk mah kedah duanana normal tiasa hiber sehingga tiasa melarian makanan tapi di mana-mana jang-jangna tong bujang-bujang dua hiji kan
patah teu tiasa nanaon. Tadi teh perhatikeun eta manuk dikersakeun ku Allah jang-jangna potong pasti atuh berengan teu tiasa neangan makanan gitu ya, rezeki. Tapi nu jadi aneh sawe Imam Sakit tiap enjing-enjing manuk aya manuk anu normal nganteran tuangan gitu kajami ka manuk anu teu tiasa hiber teh. Nah abdi teh ngemutan tapakur geuningan sok sanaos teu tiasa berangkat mencari nafkah tapi geuningan ari ku Allah dirijian ngadirijian geuningan ya. Abdi mah bade nurutan manuk eta abdi bade zikir we moal milarian rezeki da Allah tos ngatur gitu. Nah, jika nu geus ya tapi upami urang digali secara mendalam saur Imam Ibrahim bin Adham nu janten guruna ari anjeun nah atuh rek make milih jadi manuk anu dibere alus keneh jadi manuk anu sok mere eta dibikeun ka sapertos kitu kautamian urang kasab dina palihan eta ngan keukeuh dina palihan kasab ge kedah diniatan sing leres masa niatan leres ieu niatna teh nu tadi teh ulah dugikeun ka urang lamun teu kasab karituna bisa biasa janten beban orang lain da urang kasab teh nganiatan supados urang hirup teh teu janten beban orang lain nyatin saya-sayana janten manfaat kanggo orang lain. Malah aya tina sapalihna riwayat hiji waktosnya Kanjeng Rasul sareng para sahabat nuju ngariung sapertos kieu nuju ngariung nuju ngawas nyalangkung aya pemuda masih keneh nyamain pemudanya keur mah ngora keneh jag-jag ngalangkung gitu teh ari sugah teh rek ngariung sasarangan sareng Rasul eta teh anjeunna berangkat ka pasar bade milarian nafkah teh da ari para sahabat mun urang mah nya komen nya eta budak ngora mun atuh kangoraan teh gitu. Kajag-jagan teh dipake ibadah, dipake di masjid, dikir ieu mah make dipake neangan dunya ai Rasul ngadangu eta dadauhna teh marokana urang rek ngabelaan para sahabat eta saur Kanjeng Rasul ye mun bahasa bahasa mun eta pemuda ka pasar milarian kasab gitu niatna untuk tadi teh supados teu janten beban orang lain ta eta teh leuwih hade gitu tinimbang dikir di masjid tapi janten beban para baneun batur gitu deui ka sapertos kitu anu nembe teh asal sing leres niatna man upami niatna urang gitu dina palihan kasab niatna urang hanya sekedar takasur memperbanyak harta gitu, untuk berbangga-bangga, untuk bersombong-sombong kayak mah tekeuing dicawan pisan, dicela pisan ku arana. Da ibadah ageung nya dina palihan dina hadis diterangkeun capek kecak kesan gitu. Tilas urang kasab eta teh janten kiparat tina dosa anu mana dosa eta teh teu tiasa dikiparatan ku salat teu tiasa dikiparatan ku zakat teu tiasa dihapus ku haji teu tiasa pon ku ibadah dosane teu tiasa tapi tiasa kahapus teh ku capek gitu keringat anu mengucur tilas urang didamal gitu mencari nafkah yang halal gitu aya saperti ngana tadi teh nya awe sing leres tahu deui kana ieu mun teh mah teu bentrok sareng kewajiban sapertos nembe nya tolabul halal kasar saya nama saatos salat subuh teh tong ka mana-mana di masjid dikir teh saur Imam Ghazali dibagi opat jenis dikir ala arbaati wa doipa dibagi karena opat pirang-pirang wiridan wadi fatin tegas nama kahiji atau napi wadi fatun ya
pemiwa depatin ya tentang arba'i wabaib pidakwati nya wiridan teh wiridan ku pirang-pirang doa wa wadifah jeung bagian kadua mana kita wa wadifah sang bagian waktu muka dua bil adkari dina pirang-pirang zikir wa tasbihati sareng tasbih subhan. Jadi ya emang kan Allah teh katanya maparinan dikir ka urang teh teu sajenis naon margina margi upami ku Allah di parinan hiji jenis dikir gitu da ari kajamian masuk aya bosan ayeuna we nya zikir subhanallah ngumpul eta teh bosan kalau jalmi mah sehingga di beraneka ragamkeun gitu jenis zikir teh aya subhanallah aya alhamdulillah aya Allahu akbar aya sholawat aya naon teh eta di naon anu teh di beraneka ragamkeun supados teu bosan dina palihan zikir wa tukadir jeung kedah molak-malik anjeun hak kana itu tasbih sabahati pisang hadirnya di domisili dina awasan tasbih wa wadifah jeung nu kadua tiluna dibagi bagian nu katilu pikir wa atil qur'ani dina ngawas Qur'an. Jadi jenis zikir anu diawaskeun ku urang saatosna salat subuh dugikeun ka bijil panon poe teh tadinya nu kahiji doa nu kadua zikir sareng tasbih bari jeung diulang-ulang tan nu katiluna naos Quran wa wadifah jeung bagian nu kaopat pitapakuri dina tapakur opatnya ya kan yang namanya dikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah teras di selingan ku doa teras dikir teras ngaos Quran dan namanya tapakur malah dina palihan tapakur langkung deui soalnya dina hadis terangkeun tapakur saah wa min ibadati saah tapakur sasaat teh pemimba waktu nu paling sedikit eta teh langkung sae nilaina tinimbang urang ibadah satahun tapi teu nganggo tapakur gitu. Nya bahasa Indonesia merenung gitu. Tapi tapakur di ieu mah tapakur teh kayak aya pembagian tapakur di dia dibaginya. Patapakar mangka tapakur anjeun pidunubika dina pirang-pirang dosa anjeun dan kahiji tapakur dina palihan ngemut-ngemut merenung dina palihan dosa-dosa urang. Wa khotoyaka jeung tegas nama pirang-pirang kalapatan anjeun wa taksirika sareng lalawara anjeun pi ibadati maulaka dina ibadah ka pangeran anjeun ditapakuran wa ta'arudika li iqobihi al alimi jeung tapakur kana ngasong-ngasong namina teh ngasong-ngasong diri kana siksaan Allah. Dan secara tidak langsung pemilik orang berbuat dosa, ternyata teh salah mah orang teh menawarkan diri ke Allah untuk disiksa. Nah sehingga orang ditapakuran. Wa tarotab bitadbirika aurodaka fi jami'i yaumika litadaruk wallahu a'lam. Kata acan diteraskeun di dalam tawasanna. Kada deui. Mangga. Kalau masalah doa, Pak Ustaz, memang membacakan doa sesudah sholat. Tadi diterangkan doa hela terus zikir. Ada kata-kata Ustaz. Iya mah nuju nerangkeun naon namina teh saat sholat subuh zikir doa kan tos beres tos doa tah ngantosan terbit matahari gitu urang di lebet masjid teh diisiku iya jadi eta mah tahapan anu diterangkeun di dieu mah tahapan anu saatos dikir-dikir anu biasa dilaksanakeun urang mah da bahasana ge
non dikir menjelang terbit matahari. Sanes dikir pas beres sholat subuhnya. Upami pas beres sholat subuh mah kan atas namari ya non tikabit eta teh istighfar terus non Allahumma anta salam dugikeun ka wirid-wirid nu sanes, kemudian doa, kemudian diteraskeun deui kana wirid nu ieu bahasa urang nu ti awal gitu. Jadi ieu mah susunan saatas beresna sholat subuh dikir doa nembe we ngantosan terbit matahari ku wiridan nu nembe eta gitu. Wallahu a'lam. Karena dia buatan doa kan memang dibahas masalah masih sudah sholat kan ada doa juga sebelum salam sebelum pas sujud terakhir. Kita anu terakhir menjelaskan selesai pamit bahasa urang juga kan membaca sholat. Ada sisa. Namanya bahasa hadisnya akrobuma gitu. Waktu yang paling dekat seorang hamba dengan Tuhannya gitu. Teh ketika hamba sedang sujud. Nah, maka dina palihan orang sujud saya sama gitu. Sing rada lami dieusian ku doa. Mung aya mungna dianjurkan urang ngadoa ketika sujud upami urang sholatna sanes imam gitu. Upami urang sholatna makmum mah atanapi urang sholatna sholat nuju nyalira sholat sunat mah mung upami urang janten imam mah gitu. Ta eta mah gitu aya perlakuan khusus dina palihan aos-aosan anu langkung tina naon namina teh aosan anu biasa. Tah contohna teh upami urang janten iman tekeni egois gitu. Kedah ditingali heula makmum urang mungkin kadangnya jalmi teh gaduh naon istilahna tensi kan upami sujud lami teuing teh sok lieur kumaha aya urang janten imam dilamikeun teh teh janten dilaraan ka makmum mata seorang imam mah aosan teh gitu. Tekenging langkung tina aosan-aosan anu standar gitu. Dina palihan sujud nya subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi kan 1000 kali tah tekenging langkung teh eta kanggo imam kecuali si imamna gitu. Kenging izin ti sadaya makmum gitu. Contoh cek imam teh satu acan salat teh kumaha nya lamun ayeuna salat isya kan ayeuna mah keur naon istilahna teh seueur gitu nya seueur bencana gitu seueur wah segala urang ieu we kayak sujud akhirna urang nglamikeun nya upami teh mah makmumna setuju sadayana nya teu sabios tapi entong imam abdi teh nuju ralusuh berarti teh ini eta dina palihan eta lah bahasa eta lah dina palihan dan sunah tetapi dianjurkeun urang sujud lami di usian kunaha doa teh. Tah upami urang sanes janten imam bebas. Urang janten makmum nya. Imam tos tahiyat akhir, urang makmum masih kene sujud urang ngadoa. Da eta teh mun bahasa urang sinyal nuju pul gitu. Ketika urang sujud gitu. Eta teh sinyal ijabah doa teh nuju ieu pisan terbuka lebar gitu. Tak upami tak kumaha anu janten pertarosan duana anu kedah anu kumaha tak upami urang dilebet salat upami bade ngadua tak eta mah emang da teu kene ku bahasa nu sanes kecuali ku bahasa Arab upami diucapkeun upami teh mah bahasa nu sanes digunakeun kanggo ngadoa di lebet salat upami dina manah urang teh sawios di dalam hati urang ngadoa ku bahasa urang eta mah teu sawios teu ngabatalkeun kana salat upami ku bahasa urang dikedalkeun di lebet salat eta mah ngabatalkeun ke kana salat urang soalna kan ke salah satu ngabatalkeun kana salat eta kalam berbicara dengan bahasa anu di luar salat terutami nya eta bahasa ajam bahasa di luar Arab. Maka dina palihan eta ge
dina palihanon salat diterjemahkeun kana bahasa Indonesia kana nepi kana bahasa nu sanes yang mayoritas ulama mah teu sah atau kumahanya kada belajar mun teu biasanya ku dikir-dikir anu emang ieu we anu apal urang abdi mah da apalna ge subhanallah subhanallah ya nuju ngadeg subhanallah gitu nuju ruku sujud subhanallah eta mah emang dina pikih diterangkeun eta wih deui kana pertarosan nu nembe teh leres pisan gitu ketika urang sujud atau napi ketika urang tahiyat akhir imam teh lami keneh gitu daripada urang ngajentul nya ngawas ngadoa kan tadi teh nya doa teh upami dikedalkeun diucapkeun ku lisan urang ulah nganggo bahasa anu di luar Arab gitu tapi upami dina manah urang mah bebas ngadoa di lebat mana di lebat hati urang eta mah teu batalkeun kana salat wallahu a'lam mohon ada kemungkinan si matre bersyukur atau kemungkinan kita bertawaf mengajak pengampunan dan sebagainya mohon mungkin ada tapakur teh kabagi-bagi ayat tapakur nya karena keagungan ciptaan Allah nu kadipuna bakal buah dari tapakur tersebut akan timbul mengagungkan Allah gitu. Terus tapakur tentang dosa-dosa orang kayak kadipuna buahna janten tobat. Terus tapakur karena nikmat-nikmat Allah kadipuna berbuah syukur. Terus tapakur karena namina teh akhirat ya kadituna janten semangat dalam ibadah janten tapakur teh seueur jenisna gitu seueur jenisna kan nu bermuara sadayana ya kadituna karena kasayang gitu bermuara karena kasayang dan dina bahasa tapakuru fil khalqi wala tapakur fil khaliq pek tapakur kana ka makhluk gitu. Napakuran karena dadamelan Allah tekengin napakuran karena zatna Allah malah eta mah dilarang pisan soalna naon da emang kahiji dilarang kaduana urang moal mampu patah urang anu sederhana ieu untuk tapakur karena zatna Allah nu dipiwaran ku Allah mah tapakur karena makhluk-makhluk Allah tong dujeungkeun ulah wakan ninggal kana makhluk anu di luarnya alam semesta napakuran karena diri urang nyalira gitu urang gitu tapakur karena paru-paru urang anu mana memompa udara tanpa henti-hentinya ti kawit urang yuswa 4 bulan sabaranya dina teh menurut ilmu kedokteran nya dugikeun ka ayeuna padahal urang teh nya teu ngiringan ngatur pompana sugan ku urangnya pompaan ku pandangan di atas gitu tapi orang tanpa kalaupun orang tidur gitu tetap eta teh saha gitu mengatur eta terus eta sudah baru sistem pernapasan dan sistem peredaran darah aya nu ngalir kana soca janten kieu anu ngalir kana cepil janten kumaha eta teh bahan tapakurun sapertos kitu teh khairun min ibadati sana langkung saya tinimbang ibadah sataun itu teu nganggo tapakur malah ibadah tapakur namanya selain agung ganjaran ibadah anu pang gampil-gampilna anu teu kedah ngaluarkeun energi teu kedah ngaluarkeun biaya asal urang merenung ya nu kadituna tadi teh nya janten urang kadituna teh timbul syukur ka Allah timbul ngagungkeun ka Allah gitu ngangkan yen Allah teh nu maha ngatur gitu. baik anu aya dina diri urang nu ngatur kana rezeki urang gitu nya pangarsana Allah da kita timbul namanya teh sapertos kitu keimanan lebih tebal deui ma'rifat lebih ageung deui wallahu a'lam nyatet seueur pembagian tafakur dina ieu mah dina naon di lembur kan di masjid di lembur nuju ngahanca kitab Nasolihul Ibad eta teh aya tafakur teh kabagi 5 gitu. Pemedi rinci Mas. Jadi tafakur ieu buah akan membuahkan apa tafakur ieu membuahkan apa. Wallahu a'lam. Asa kitu lah kabeh ada.
Apunten ya. Sakitu biasa didugikeun, mudah-mudahan aya manfaat ka urang sadayana sakali deui ulah kira-kira dihapunten, mudah-mudahan naon wae nu janten aosan urang ganjaranna sing didugikeun ka arwah sepuh-sepuh urang, wargi-wargi urang, guru-guru urang, ikhwanina ladina sabaquna bil iman, mudah-mudahan aranjeunna di alam kubur sing ditambi-tambi rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Segala rupi pamaksadan cita-cita harapan sareng doa-doa anu sareng Allah anu tiasa nunjang ngabantos kana kabahagiaan kasalamatan dunia akhirat sing dihasilkeun sing dilancarkeun anu gaduh kabingung kasesah karapat mudah-mudahan digantosan kabingahan duka terbukaan anu nuju teu damang lahirna batina mudah-mudahan sayangan didamalkeun deui oge teu hilap ngadoakan putra putri turunan urang mudah-mudahan dijatikeun jalmi-jalmi anu soleh-solehah ahli ilmu ahli amal anu kaikhlasan ala hadiyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadratin nabiyyi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya ribatal khairat wa la fa'ata li sayyidat al Fatihah. Alhamdulillah. Iya benar juga ya Ustaz. Subhanallah.